Insya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ayah mangga, ahli waris samara raja. Yuk, kali dia mangga, ayah. Hayu, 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 hayu. Kerta hayang mancung, kerta hayang. Mana bos, tena, mana? Atong dikitu-kitu ya, karepku. Itulah layangan, nupegat kau pakai. Sino monggara na hati kapakan diri ngalayang kaya pamuntahan na asina betsina didina duka kamana kaya Salida.